Sahabat Rama, saatnya Cangehgar. Eh, iding, maneh teh geus nyandu ngarokok teh? Ngarokok mah teu nyandu, mun menta rokok nyandu. Eh, lila-lila mah ngarokona nyandu, menta rokok nyandu. Mugia we cing ari ikhlas atuh dipentana. Ah, sia. Dari Telkomsel. Aing mah eueuh nu mati. Ah, obat nyamuk zaman ayeuna mah tinggal banto we angger. Nah, teu mati kumaha atuh, Din? Ya buktina unggal peuting nya Udin teh teu bisa sare tibra. Salah obat atuh da. Ari hayang tibra sare mah lain ku obat nyamuk, tapi ku obat tidur. Dari Telkomsel. Iteng, tong neuneun kulkas di deket kompor bisi matak. Jadi matak naon kabayan? Jadi matak panas tiris deuleu. Dari Telkomsel. Eh, punten juragan, bade nambut paneker kulan. Teu boga paneker mah, ayo ge korek api. Eh, sawios gan lah, da sami bae. Tah atuh ya ya. Eh, sakantena we sareng etana gan. Etana teh naon? Eta sareng rokona we gan. Dari Telkomsel. Ici ka dieu gara Ici. Naon Din, maneh mah ngajak ulin wae ah. Eh, urang apa kan di dunia teh tangtu aya papasanganna nya. Siga beurang jeung peuting atawa putra jeung putri, terus deui dewa jeung dewi. Tah, lamun penjahat papasanganna jeung naon tah? Eh, penjahat mah papasanganna mah jeung penjahit meureun. Dari Telkomsel. Ari maneh geus di mana Nini? Kemajuan, Pak. Nini teh geus ngadengikeun organisasi jeung ibu-ibu tetangga. Or nyaeta organisasi PNK. Partai? Sanes, PNK teh Persatuan Ngalakutu. Eh, golodok teh kudu dipanjangan tah geura. Dari Telkomsel. Jakarta, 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 Jakarta. Jakarta, Pak. Heeh. Kali dia, Pak, ya kelarasan aya keneh hiji deui. Tah, tadi dia calik napa nya? Mohon, mohon, mohon. Eh, Sawios dusna mah di payun, Pak. Oh, mohon. Barang nepi ka Jakarta. Rambutan habis, rambutan habis, rambutan habis. Eh, kusaha, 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 kusaha. Nya, cek aing oge. Tong diteundeun di hareup, jadi rambutan keur ngirip incu teh beak. Dari Telkomsel. Barudak, sato naon anu ngabahayakeun ka manusa? Maung, orai. Eh, buaya. Nya eta. Bener, cik sato naon deui lian ti eta? Jawab ku maneh Udin? Eh, cak-cak, Bu. Cak-cak. Naon bahayana cak-cak? Eta we pedah cak-cak masuk ngebeja-bejakeun Rusia batur. Pan saur pibahasa oge. Kade cenah bisi aya cak-cak bodas. Dari Telkomsel. Udin, sato naon anu sukuna dua? Eh, hayam, Bu. Ayeuna upami sato anu sukuna seueur naon tah, Din? Eh, titinggi, Bu. Salain titinggi, sato naon deui anu sukuna seueur tah? Eh, banteng, Bu. Harnaha buat banteng? Nya ari bantengna seueur mah sigana di nu televisi geuning nya pan sukuna ge pasti rea. Rea pisan sih, Ibu. Dari Telkomsel. Buah si mana lagi 5.000 sakilo. Buah si mana lagi 5.000 sakilo. Yo, di dieu buah si mana lagi 4.000 sakilo, di ditu mah 5.000, di dieu 4.000. Mangga, Bu. Mangga ibu-ibu, si mana lagi 3.000 sakilo. 3.000. Di dieu mah 1.000 sakilo tah, Bu. Tah, mangga baragus keneh, Bu, 1.000 sakilo. Si mana lagi? Sakilo dibayar sakilo gratis. Si mana lagi? Haratis sadayana, Bu. Mangga canak sareng tanggunganana. Si mana lagi? Saya dayana gratis. Tuh di rompok aya keneh 2 karung deui. Ke ku abdi dianterkeun. Dari Telkomsel. Kabeureuyan mah tara ku tulang munding, tapi ku cucuk peda, Udin. Aya, Bu, nu kabeureuyan ku tulang munding, Bu. Saha, Din? Eta buta. Dari Telkomsel. Din. Naon, Wa? Kunaon maneh teh meuni lalung sakitu euy? Iya teh geus saminggu Din teh nya teu nginum. Har, nah kunaon kitu meuni teu nginum kitu? Nya eta da sieun ditewak polisi. Da cek beja mah cenah anu sok ngarinum teh ditarewakan polisi. Dari Telkomsel.